Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Hadirin rahimakumullah, alhamdulillah kita bisa bermuajahah kembali, bertatap muka kembali untuk melanjutkan kajian kita tentang dalil-dalil yang dimuat oleh Imam An-Nawawi dalam kitabnya Riyadus Shalihin. Seperti yang sudah sering saya sampaikan, Riyadus Shalihin itu artinya taman orang-orang yang soleh. Jadi Riyadun teh jama tina kalimat raudoh. Raudoh teh artinya kebon atau taman. Nah, salah satu hikmah kenapa kitab ini disebut Riyadus Shalihin, kebunnya orang-orang yang soleh, beliau ingin menyampaikan bahwa hidup kita di dunia itu seperti berkebun. Jadi orang teh keur ngebon, keur melak, karena nanti hasilnya itu adalah di akhirat nanti. Jadi kebona teh deui lain joinan, Bu. Tapi masing-masing. Ibu gaduh kebonnya rira, bapak gaduh kebonnya rira, putra-putra ibu gaduh kebon nyarira. Anu kebon eta teh engke bakal dipanen ku urang dina masana gitu. Utamina engke dina poe kiamah. Anu tangtos harapan urang atau harapan kita memanen tanaman-tanaman yang memberikan manfaat untuk kehidupan kita di akhirat. Maksudnya, karena kan ada nyebutnya gaduh kebon, ari tangkalna mah seur ngan eueuh buahan. Kitu we nyebutnya bala. Jadi tangkalna mah ngan keur obat teu bisa eta mah. Buahna eueuhan. Dipake lalab. Lain gitu. Nepikeun ka ibu teh asa ruus loba tatangkalan ari pek pas dina waktuna rek dipanen. Bingung manen naon. Gitu. Tah Imam An-Nawawi dina kitab ieu teh memberikan penawaran. Penawaran cik Bu yeuh. Naon? Cobaan urang eusi kebon urang teh kumang pirang-pirang tangkal pangpirang-pirang tanaman anu tos dibuas ku urang kamari. Tangkalan Bu mimitina teh Bu, emut keneh. Hilap deui. Waduh, tegung si ingat. Tangkal ikhlas. Terus naon deui Bu? Tangkal sabar. Tangkal jujur. Ieu tos dibahas kamari urang tangkal jujur. Tangkal naon deui? Takwa. Terus muraqabah, jebulnya naon muraqabah teh? Merasa diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian beramal soleh. Teteh, tatangkalan-tatangkalan anu ku Imam An-Nawawi teh ditawiskeun ka urang cik tabu. Peryogi teu tangkal iya di kebon ibu. Tangkal naon? Tangkal ikhlas. Tangkal sabar. Tangkal taubat. Tangkal naon deui Bu? Takwa. Jadi lamun ku urang dicek mah ieu tos ieu tos bab sore ieu Bu. Bab ka-17 salapatna. Berarti geus seueur tatangkalan teh. Tah masalahna. Eta tos diperalak teh acan ku ibu. Ya. Bari jeung Imam An-Nawawi mah bageur tidak hanya menawarkan tanaman saja. Tapi dijelaskeun ieu tatangkalan teh keur naon fungsina.
tangkal ikhlas. Apa tangkal ikhlas teh? Apa fungsinya? Apa akibatnya buat hidup kita? Bagaimana pengaruhnya terhadap perilaku kita? Dijelaskan banyak punya nupoho di training. Walaupun saya kan sering menyampaikan kepada ibu, diajarna naon ge, tong loba diapalkeun. Bilih naon bu? Tah, bilih hilap. Sebab jelema nu poho teh jelema. Hah? Bu, jelema nu hilap teh saha bu? Orang yang pernah ingat. Sok ibu ditaros ku abdinya ya dites. Bu Ani, Al-Baqarah ayat 230. Ah, hilap doi. Hilap doi itu apal. Tah. Kamu nyebut hilap doi berarti kungsi ingat. Kantos tuh Bu Ani apal ayat eta? Tuhnya. Tah, lain batak lain hilap Bu Ani mah terang. Ari jelema hilap mah kungsi inget ngan poho gitu. Ibunya matak jelema anu loba inget sok loba tah. Matak mending inget mending teu boga ingetan. Ya maksud abdi teh hartina resiko gitu. Jadi ibu tong kaget lamun ibu geus inget aya nu poho tong kaget eta mah resiko inget. Setiap apapun yang kita miliki itu pasti ada resikonya, Bu. Teteh, kudu dipahami ku ibu teh kalayan jadi modal hirup, Bu. Naon we? Rek gaduh ilmu, gaduh harta, gaduh salaki, gaduh budak, gaduh imah, gaduh mobil, gaduh motor, itu pasti ada resiko. Naon resikona teh? Resikona teh ruksak. Kudu ngomean, leungit, berkurang. Jadi jadi maksud abdi teh tah ibu teh lamun hayang memiliki sesuatu kudu siap jeung resiko eta. Soal lamun teu kitu ke stres hirup teh. Matak mun aya jalmi gaduh artos 1 juta. Kira-kira bakal ical 1.050.000 moal. Balikan deui. Ada orang punya uang 1 juta. Kira-kira bakal kejadian eta si ibu bakal ical atau 1.050.000 perak? Nah, moal. Tah eta. Jadi lamun ibu boga duit terus leungit wajar teu? Wajar. Nah, wajar. Da bohongan boga. Tah. Jelamun ibu sagala riweuh, mung leungit, mung kurang gampang tong hayang boga. Nya. Sok ibu, punten ya bunya. Gaduh budak, lieur teu ku budak? Lieur. Naha lieur? Dupi nu teu gaduh budak bakal lieur ku budak? Moal. Matak mending gaduh mending teu? Tergantung. Nya tergantung ibu keur kondisi kumaha. Jadi maksudna ibu tarimakeun wae hirup mah. Boga budak geus tarimakeun jeung sagala resikona, baongna, bedegongna, piomongeunana nya bunya. Kadang-kadang mah ibu sok mikir teh, ai mah kaduhung boga budak. Jadi kitu. Balakan ibu teh baheula teh lain kitu ngomongna teh. Abi mah hayang loba budak. Ngalah loba nu ngadoakeun. Ieu mah kakarek hiji wae geus lieun. Tah, Bu, jelema anu iman mah mau ngomong kaduhung mah. Justru ibu teh kudu kieu Gusti, mudah-mudahan ieu budak teh sing jadi wasilah. Wasilah urang nambahan amal soleh, nambahan kasabaran jeung nambahan amal. Gitu, Bu. Naha? Punten nya, Bu nya. Ari kolot aya nu hayang boga budak bau. Tapi aya budak baung. Di ka pasantrenkeun baung? Aya diajarkeun ngaji baung? Aya. Ku inuna dipolototan baung keneh wae? Diteungeulan baung keneh wae? Jadi kunaon teh budak buat baung? Eh, mo sok lah Bu emot ieu Bu. Anu teh neraka dia teh ngarah ibu engke teu rewas teuing nyahareupan hirup teh. Kan sok aya nu kieu. Bahala baheula ibu cenah keur lahir budak teh
nepi ka ngayakeun pangajian. Kabeh jamaah dipentang doa supaya budak teh soleh. Malah budak teh geus gede geus tileutik kene geus dilatih hafalan Quran. Maca Quran di ka madrasahkeun. Dengan kacing calang budak teh. Aya nu kitu teh, Bu? Aya. Kunaon tah? Sanes. Ayo Nabi Nuh sok nyungkeun ka Allah budakna bager. Pirakunya Nabi Nuh teu ngadoa ka Allah minta budakna bager. Tapi budakna bedegong teu? Kunaon tah? Ayo. Naon teu kana? Kena gunung. Naon, Mak? Ah, tah eta kedahna teh. Jadi lamun ibu gaduh pikiran budak baung teh sigana abi baheula pedah baung. Abi bae hajireu nyalakeun diri sorangan. Padahal kurang kumaha ibu geus mengusahakan anak yang dimiliki itu seperti orang yang memberikan manfaat ke ibu. Tapi aya budak bae eta teu ka pasantrenkeun. Teu dipolototan gitu tapi bager budak teh aya. Kunaon tah? Kunaon tah eta? Tah sami ujian. Tah eta maksud abdi. Jadi naon nu ku ibu ka alaman teh, nu pokona eta lah sing yakinkeun ieu teh ujian. Boga salaki pikasebeleun, padahal baheula keur can kawin mah meuni. Bagus teh salat ge nyebutna can waktuna geus salat. Saking ku bager eta hayang nemokeun kasolehan ibuna deui kacau deui baper pun lanceuk meuli bager teh salat duhur ge jam 10 dan margi hoyong tanginas ngaco ibu eta mah kan nepi ka kitu begitu nikah nah kitu tah eta teh ujian hirup gitu sok abdi rek naros. Aya tebu pamajikanna bager salakina ora wodol. Aya. Contohna Aisyah. Aisyah teh kan istri salehah, salakina Firaun ka sok. Aya teu salakina bager istrina pikasebeleun. Aya. Aya Nabi Nuh, Nabi Lut jalami saleh, jalami bager, pirakunya bunya diantep eta pamajikan. Abdi mah yakin pasti eta teh dipaper di anu. Tapi nah tuh bedegong kene wae sakitu salakina nabi teteh ujian teteh. Aya nu salakina bager istrina salehah? Aya. Aya nu istrina salehah salakina saleh? Aya. Wow. Mah calogena saleh namina. Nyebunya nyesok ra. Punten nyebunya emutan ku ibu geura eta. Kan kadang-kadang ki orang teh emutan teh. Lamun dina lagu mah nyebutnya jelema aman melak bonteng jadi bonteng, melak cabe jadi cabe. Lamun urangna bager, salakina bager. Lamun urangna orowod. Sakira ternyata dina kenyataan hirup teu kitu. Teu kitu. Sok lamun ku ibu da emut-emut, pan lamun ku akal mah mikirna teu kahartos atuh. Teu kahartos ku akal mah. Nah teu kieu. Nah atunya eta pamajikan Firaun lain jeung Nabi Nuh gitu. Nya kan soleh jeung soleh. Bedegong jeung bedegong nya bunya. Tapi mantep. Tah eta teh kudu yakin ujian. Lamun yakin ujian ti Allah, tangke urang teh meureun kumaha ikhtiaran sesuatu numutkeun anu dipikarido ku Allah. Walaupun hasilnya tetap itu urusan Allah. Aya budak nepikeun ka mautna kolot bedegong aya. Nepikeun budakna maut bedegong. Aya si Nabi Nuh kan eta. Nepikeun ka rek tilelap ge kan Nabi Nuh teh anger wong ngajak. Teu kieu Nabi Nuh teh puas ya, hakan tah bongan ka bapa doraka henteu. Nabi Nuh teh anger ya, Bu. Budak geus tilelap teh kan bedegong budakna. Hayu jang ngiru ka bapa, naik kana kapal. Bapak bakal jadi saksi anjeun narima karena aturan-aturan Allah. Budak nanti, mau apa tuh gunung cenah leluhur kene rek ka gunung.
Mata kabayang ibunya harita tsunami zaman Nabi Nuh kumaha badagna. Sampai dina Quran disebutkan Bu, itu si gelombang ombak nanti setinggi-tinggi gunung. Pan orang mah kakarek setinggi 5 meter, 10 meter ge geus. Wah, ngabahayakeun teteh. Nya ombak kan tsunami teh ketika ngagejlek taneuh sak takkan si cai teh surut kali itu tidio maju. Teteh gelombangna nu 15 meter, 20 meter teh geus ngabahayakeun. Ieu mah jaman Nabi Nuh teh gelombangna teh sagede-gede gunung. Baca geus dina Quran Abu Ayy. Sagede-gede gunung, kabayang aya gunung aya nu 100 meter. Wah, gunung mah Bu. Mata pantes lamun beak jelema teh. Nu nyasa teh pan tinggal anu dina kapal hungkul. Nya tuh da ombak lagi sagede-gede gunung atuh. Nu kamari Aceh wae ge eta nu ngan sabaraha meter eta na sakitu rongkahna. Tah jaman Nabi itu sampai sebesar-besar gunung. Sanes Jabalun Jibal, ari Jibal teh jama tina Jabal. Jabal mangan santakan beren, ieu mah Jibal gunung-gunung. Berarti si ombak anu gunung teh loba matak pantes beak. Jelema teh, kasur nu cicing di gunung teh. Ka ieu we. Tapi kan kadeunakeun tangge teh aya tukang dagang. Tukang dagang uyah. Uyah naon cenah Bu? Han? Eta ning aya uyah nu rada mahal. Tah, uyah Himalaya. Konon, nah konon tapi ieu mah nya. Konon katanya eta teh uyah cenah tina gunung-gunung anu kakeum di zaman Nabi Nuh. Cenah eta ge konon. Akan nyebutnya kita mah garam naon cenah garam gunung. Soalnya kan ada uyah mah biasanya kayak di laut, ieu mah di gunung cenah. Dukanya duka kumangan emat, dongengna kitu gitu. Ngantah narempel kana gunung gitu. Nah eta Bu. Jadi resiko ketika kita memiliki sesuatu. Lamun ibu gaduh gaduh bumi, siap we tete jeung omeanana. Siap bocorna, siap aya batur nga ngotoran. Siap-siap aya tamu nu pikas sebeuleun, kudu siap. Resiko termasuk juga ilmu. Jadi kalau sampaikeun ka poho nya resiko boga ilmu. Matak tibatan diapalkeun loba poho mending tah eta maksud teh. Mending diamalkeun lain ditinggalkeun. Aye diamalkeun mah pasti bakal ingat. Sok ibu Al-Fatihah loba diapalkeun loba diamalkeun. Minimal sabaraha kali sadinten? Manya 5. Bulan. Mohon manya 5 kali. Apaan salat teh 17 rakaat jadi 5 kali. Kan sholat mah tiap rokaat wajib mata fatihahnya 5 waktu teh lamun di jumlah jam teh 17 rokaat kan sholat sunat ya lamun wajib weh hungkul berarti geus 17 kali ibu teh bulak balik maca fatihah matak maca fatihah mah nyabunya ibu bari ngalamun tamat teu pernah pernah teu ngalamun tapi tamat saking kunaona saking kulancarna. Tapi maca we Al-Ghosia ngahuleng lebih ka poho jeung sujud-sujudna nah sabab loba diamalkeun fatihah sok bacaan salat mayit diapalkeun diamalkeun apalkeun begitu Bu Ina Teh Ina narangkeun bab jarhat jenazah wah seram banget ngapalkeun begitu hafal nyebutnya nu maot eueuh pan bingung ibu teh. Itu kumaha ngamalkeunana plong weh begitu aya nu maot gura giru atuh ye poho deui. Kenapa karena dihafal awioskeun kewe deui tenang da ieu mah sanes ketek tenggorokan ieu mah nya rada ieu kan cairan jadi rada ieu jadi komite ras rada batuk saeta tah Bu ieu nu kamari tatangkalan nu ditawaran ku Imam Nawawi kitu kedana mah
lain diapalkan tapi amalkan. Sim kuring yakin nyebutnya, lamun ibu hiji wae tatangkalanu diterangkan ku Imam Nawawi kahartos, gitunya ngartos, diamalkan bakal ngarembet. Ikhlas wae pahamkan sing bener, tah bu, ngarembet karena takwa, ngarembet karena muraqabah, ngarembet karena kejujuran, ngarembet nah, sebab kan ikhlas teh segala sesuatunya ingin mendapatkan ridho dari Allah. Sedangkan keridoan Allah itu punten nyebutnya ayat nu meleset. Kia tuh, lamun ibu nyenci kopi hayang dipuji ku bapak, sakali mangsa kejadian mual bapak kalkah nyarekan. Padahal ibu teh hideng, hideng hayang dipuji ku bapak gitu. Ah, kan si bapak teh paling resep mun balik ti masjid ci kopi. Ibu teh teu nawisan heula jaga pangnyeunkeun. Kabayang, ah salaki begitu datang cikopi, waduh, hatur nengku baby, cer gitunya. Hatur nuhun beb, wah kabayang net gitu weh. Nah, begitu datang atas si bapak, saya ilu nyanyi cikopi. Nah, nyawa ker, ya teteh ker, seul ya teh. Tehara rayang, anu. Sok, ibu kan jauh gak hulang nih gitu kan. Hanas kabayang bakal dipuji, ada PKK dicarekan. Nya cek ibu pan sakit dek ayahan panyenkan, tapi kan tah bu penilaian jelema mah kadang-kadang misle. Ibu boga niat alus ngurus budak, budakna api lain ayat seeunteh. Makanya kalau ibu berharapnya kepada manusia bukan dilarang, ngan ke bakal loba kecewa. Ah sugan we dipuji, sugan we resepeun, can puguh ternyata. Tapi kalau ibu melakukan amal yang diridhoi oleh Allah, Allah mah mual misle, mual salah Allah. Mual ya istilah Allah gagal paham, mah mungkin. Mual kejadian Allah goreng sangka, ah sieun, mual mah apaleun. Makanya ketika orang ikhlas melakukan apapun, bahwa apa yang kita lakukan ini hanya untuk ridho Allah, insya Allah bu. Lamun aya batur anu pika sebelum kecewa mah? Kecewa, anger. Ngan mau maketei. So lamun teu kitu sok ibu loba kecewana. Sok ibu ngaji tapi hayang dinilai ku batur, capek teteh. Ibu jadi pamimpin, hayang dipuji wae ku batur, capek. Mutak ah aing mah capek jadi RW teh cenah gitu. Capek jadi RW nya. Mudah bakal capek atuh. Nah, kah hiji RT mah gajina aya digaji teh bucu. Digaji. Nya digaji kada ah moal mahi kana meuli mobil atuh. Rupanya nya baheula pan komo teh digaji-gaji acan baheula mah. Nya teh digaji, dicarekan heueuh. Warga siga nu nya we gitu merasa bahwa pamimpin teh kudu mangayomi sagala we ditah ka RT. Sagala ditah ka RW. Lamun teu bener carekan teh. Aya bantuan teu kabagian, nu pangla dicarekan saha? Tah gitu. Metak lamun teu ikhlas karena Allah teh rugina bebeakan teh, bucuk. Bertubi-tubi rugina teh. Nya, nah bertubi-tubi ku Allah teh dibere manfaat, jelema ge cantang tu ngahargaan. Ibu jadi ibu, jadi seorang ibu, jadi seorang istri capek hate. Lamungan syukur hayang dipuji ku salaki. Lamungan syukur hayang dihargaan ku budak. Jadi kumaha atuh lakukeun? Ieu teh bagian tina ujian ti Allah. Urang kudu melakukan yang terbaik ngalah Allah memberikan yang baik. Anapun hasilna ceuk abdi ge, eta mah urusan Allah. Siga ibu nu penting mah ngajina we sing serius. Ngartos jeung teu ngartos eta mah urusan Allah. Nah, da can waktu nama ibu melotot ke, mau ngerti mau? Dia diajak ngaji. Kalau kamu sih cut, kahare itu. Eta mah beda deui bu, eta mah beda deui bu ani. Sebab ayat, lamun dibawa jeung incuna, kalau kang nggak ngunu ngaji kena teh. Jadi memang teu sadayana jalmi gaduh alasan gitu teh, goreng patu cantan tuh. Ngan nu jelas mah nu penting mah urang melakukan yang terbaik. Nah gitu.
Nah, termasuk nu kurang tos dibahas ieu, itu kan masih kena nyambung jeung masih ngabahas bab tentang naon we teh. Nu aya dibahas masih ngabahas bab naon nu kamari teh? Amar amar ma'ruf nahi menyuruh kepada kebaikan, mencegah dari kemungkaran. Kenapa harus disuruh kebaikan? Supaya semua dapat manfaat. Kenapa kudu dianjurkan buang sampah dina tong di mana wae? Buang sampah kudu dina tempatna, segala rupa kudu rapi, biar semua mendapatkan manfaat. Nah, kenapa mesti mencegah kemungkaran? Supaya semua terhindar dari bencana. Matak dicarek, temenang micin sampah ka solokan. Temenang solokan dipersempit, dipakai bangunan. Kamu udah jadikan toko. Dijadikan, tadi dia menjadikan bu. Dijadikan garasi, kira kira itu dihana. Dijadikan garasi, kira kira itu teh milik umum. Kira. Namun apa karena hukum nama, sih kira itu bakal sewak bu. Nah, cek Nabi mengambil tanah yang bukan haknya satu jengkal saja. Kayak bakal ditinggal, ditinggang tadi napuai kiamat ku tanah itu berlapis-lapis sirah malah gak sajengkal iya mau lebih di sajengkal tuh mobil itu kan 4 meter bu lah tuh ah lain orang Batak sahawa iya mah iya mah bising orang Islam kayak robat itu gitu nupoho gitu nganu jelas tah nah kalau dicarek teh ngarang kayak mencegah bencana yang lain. Pan karaos sabunya tos mangpat maning kamari ni ngabulu dog coy. Nya aja dan kaditu anu kadieu. Padahal bisa jadi nu kena banjir teh nu teramiceun sampah sembarangan teh. Tapi ku sabab ieu nu tukang miceun sampahna loba kemudian teu dicarek, jadi weh akibatna terkena secara umum. Tah dina Islam mah supaya mencegah hal itu teh naon? Diparentahkan untuk beramar ma'ruf nahi munkar. Bilih ibu jauh ting ka batur mah eta di keluarga. Caroge, budak, budak ibu, incu, eta teh pan yang terdekat. Tangke lamun sadayana emotana siga kitu pan sadayana meureun. Da kadang-kadang nyebunya incu urang dicarekan ku batur kumaha bu? Teraos punya ari ku ibuna diantap wae budak ngaruksak kumaha. Matak wayahna we lamun aya budak nu nyarek atuh teh urang kudu introspeksi bising salah urang anak urang nu salah kurang diantep tah komo lamun kezaliman nu dilakukeun teh ku tingkat penguasa hari kitu mah nyebutnya ku rakyat jelata ya masih leung lah da rakyat mah istilahna moal jadi contoh lamun salah teh pada nyarekan kabeh ge. Tapi kalau yang melakukan kesalahan adalah seorang pemimpin, lamun di rumah tangga mah suami, istri ge bisa jadi pemimpin panjenengannya. RT, RW terus tuntunan mah ka presiden. Lamun ieu nu ngalakukeun salahna, tak ieu mah bakal fatal akibatnya. Kenapa? Karena nanti akan menjadi contoh untuk yang lainnya. Mata sok aya paribasa, ibu nah buat ngalanggar, dah si itu ge ngalanggar. Nah ibu buat kieu, apaan bapak nu sok kieu teh? Nah ulang mah bapana. Ka budak nyarek, cek budak teh, apaan mamah nu kieu teh? Abi mah nurutan mamah, tuh kan kumaha. Jadi lamun kerusakanna dilakukan oleh pemimpin itu akan sangat fatal akibatnya. Makanya beramar ma'ruf kepada pemimpin seperti itu termasuk jihad yang paling utama. Di pahala teh paling badag. Kenapa? Nya resiko na oge badag. Pan bisa dipenjarakeun urang teh nu ngalaporkeun. Jadi malik nya bunya urang nu ngalaporkeun jadi urang tersangka. Pan seur kajadian. Dina TV nya bunya. Manehna nu didolim, manehna laporan jadi tersangka. Ibu-ibu di tenggelan tadi pasar nyebutnya ke preman laporan ke polisi kayak si preman lagi di laporan sarua nah jadi si ibu itu tersangka di tenggelan tah iya bu makanya nah ini sebetulnya maknanya sama dengan hadis yang sebelumnya an abi abdillahi tariq ibn shihabin
dari Abu Abdillah Tariq bin Syihab Al-Bajali Al-Ahmasi radhiyallahu anhu anna rajulan sa'alan nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa qad wada'a rijlahu fil gharzi. Sesungguhnya ada seseorang yang bertanya kepada Nabi dan dia telah meletakkan kakinya pada sanggur. Naon sanggur teh? Di tempat berpijak pada kendaraan unta atau lain-lain yang terbuat dari kulit atau kayu. Nya ieu mun pelana duanya sanggur teh. Terus calik dirinya, cerek Nabi teh calik, tah aya nu naroskeun. Naon cenah? Ayyul jihadi afdol. Wahai Rasulullah, jihad manakah yang paling utama pahalanya? Salamun ungkapana afdol bu, itu pasti karena pahala. Jadi dibandingkan jeung amal-amal lain, cenah yang paling besar pahala dalam jihad itu, karena kan jihad teh nyebutnya belajar jihad, nyebutnya kudu jihad, berumah tangga kudu jihad, ngurus suami kudu jihad, ngurus budak kudu jihad, kan sadayana ge kedah jihad bu, naon jihad teh? Bersungguh-sungguh dan jadi bersusah ah eta jihad teh nyebutnya. Jadi jihad teh sifat, awas sanes pagawean tapi sifat dari pekerjaan. Ketika ibu melakukan pekerjaan dengan sungguh-sungguh dan mau bersusah payah, itu teh namina jihad. Mata tasiga ngaji ayeuna ya jihad sanes. Sanes ya jangan baper we ibu. Ngaji mah lain jihad, ngaji mah pagawean. Tap sanes pada melan sami jeung macul ngaji mah. Tapi lamun ibu ngajina teh mau bersungguh-sungguh, mau bersusah payah nepikeun ka jauh ge di jug-jug, angga di teang hujan ngabelaan make payung, tuduh ngabelaan ngabelaan bobong, ngabelaan datang, ibu lain ngabelaan molotot. Dari bolotot-bolotot ge dituduh mah sare deui. Ieu mah tuduh ge ah ibu teh lebar ku ilmu, incit we. Kan teh susah payah teh. Pek teh pas ningali dina TV, aduh ye, acarana pikarasapeun. Ah, tapi da teh pan kudu bersusah payah. Siga ibu ngadangukeun, kan kudu bersusah payah kudu mikir ibu-ibunya. Sauda ari ngaji ngan saukur dibere nyanyi mah di PPN sarare keur naon atuh. Da ngaji mah kudu mikir, ngarah keur naon, ngarah ke keur bakal hirup. Mancrong ibu teh, ibu teh geus mancrong, anggar teh ka hati. Batur seuri, seuri. Ditanya, "Na ibu kurang bet seuri?" Eta cenah geus ibu eta seuri. Eta teh pan perlu jihad. Tu saya bersungguh-sungguh deh ibuna, matak lamun keur ngaji, nyebutnya nundutan eta jihad deh. Balikan deui. Lamun ibu keur ngaji, nundutan kieu ngajina. Saya tak jihad sana, bu. Hah? Tergantung. Mohon. Lamun ibu kiki tuana teh dalam rangka aduh ya lebar ilmu tetap kiri. Teh kerjihan mata tong goreng wak tong wak goreng sangka lamun enung ngaji sare. Bukan kaki. Doh. Ngarah teka pangi kiki tuan. Ula jojol ibu teh. Tah ieu cenah teu baleg ngaji. Ula ka goreng sangka. Leres abdi serius, Bu. Bisa jadi eta jalmi teh saking ku jihadna. Sakitu awak geus capek da geus di pasar. Capek ngurus incu, maksakeun ngaji. Nepikeun ka nya da sanu nyebutnya kan bobo mati Allah. Matak abdi mah lamun aya nu keur ngaji sare tara dicarekan. Mohon, Bu. Karena bisa jadi dia itu sedang apa? Sedang mempertahankan kebaikannya walaupun dalam kondisi capek. Mata kalau dia mau nenosare dia antep ke data ubarna tete. Mohon bu, ubarna. Dan bobo mah bu tengah ganggu batur tete.
nu digigir moal kaganggu, ustad moal kaganggu. Tapi lamun ngobrol, tah eta. Mata mun aya nu bobot ekeun antep ulah. Tong. Tong dihudakeun abdi mah ulah. Karunya bu. Bisa jadi Allah teh mere kanikmatan istirahat teh pas kas jam eta. Kan aya jamnya sakerajam teh aduh alhamdulillah. Gara-gara sare eta teh ngaji cenghar deui. Balik cenghar deui. Eh mun mata antu tong dihudangkeun ke. Dan kege jamnya geus leungit tuluh mah hudang sorangan teh. Jeung hese dipeureum-peureum teh. Abi mah amanatna kitu ka ibu. Jadi ulah kekih kana sare mah ulah. Keun eta teh buat ting anjeunna teh geus wah perjuangkeun nanaonna gitu tati imah hayang ngaji ka dieu teh. Ujung-ujungna capek sare eta mah bonus ti Allah. Jadi pahala anggar ngocor nyabunya gitu kan. Tibra ongko ngan ngarti moal. Nya moal atuh anggar. Ulah sok harak hayang ngarti panuh beunta ge teu ngarti moal sare. Tah kitu Bu. Jadi maksud abdi teh tah ieu terapkeun oge okay, dina kahirupan ibu. Bisa jadi budak teh ngapakeun teh ieu. Tong dicarekeun cantang tuh malas budak teh buat teh ku sabab merjuangkeun tunduh ye sieun ku inung nya ya. Nepi ka kitoan gitu. Jadi cantang tuh. Jadi kudu bijak tah nyahareupan hirup teh. Tah eta. Tah cenanya. Kan Bu? Mun keun we eta mah da kumaha nya? Hese nyalahkeun Bu. Dan kege punten Bu ye. Abdi mah sok ye. Da sebetulna mah kenapa ceramah itu bikin menarik? Lain pada loba bodor lain. Mun sanes. Yang bikin menarik itu karena isinya bisa tercerna oleh ibu dan bapak. Sok ngabodor ustad, tapi ibu teu ngarti eusi bodorna. Seuri moal. Nya moal kakak ibu teh nyari itu naon-naon jeung ustad teh. Da lain pada ngabodor seuri mah, tapi pada ibu ngarti karena eusi nu diomongkeun. Matak aya paribasa ustad can ngomong age jo. Serius ibu teh nyarenge. Nabut nyarenge. Sabab lamun geus ngomong kieu pasti bakal ka dieu geura. Serius ibu. Pala ustad can ngomong. Begitu ngomong berakat apa eta teh. Nah, ka hati. Tah buating anu sok nundutan wae teh can ngarasakeun kahartina nu ditepikeun kitu. Dalam geus karaos mah Bu, teh hate teh terpanggil sendiri. Pan simkuring kantos nerangkeun ya bunya. Hari setan ngaganggu ka ibu sok popolotot bari gogorowokan tara. Tara nya bunya. Setan mah tara popolotot, ngomongna tara gogorowokan, kamu boleh jeung nyarekan mah tara. Tapi naha nya bunya? Urang teh meni nuturkeun setan. Sabab ucapan setan cocok jeung kahayang ibu. Matak cek abdi ge lamun ibu yang ngalakukeun maksiat tong nyalah-nyalahkeun teuing setan. Dan nu pokoma ibu hayang ngan ku setan dipapantes. Sok sing jujur ge ku ibu. Da lamun ibuna teu hayang mah setan rek beak dengkak ngagoda ge. Moal ngaruh moal. Atawa sok aya paribasa, wah setanna kuat. Ah lain setanna kuat, ibuna lemah. Nah, nya lemah da ibuna aya kahayang. Keur mah geus kabita tiung teh tiba heula nu di pasar. Duit eueuh wae ngocor ti salaki. Ah, wayahna wae tina pulangan ieu mah ngumpulkeun. Efek teh ku salaki ditagih, mana pulangan? Atuh pengiung ngeubut teh. Rek nyebutkeun aya seun dicokot. Rek nyebutkeun eueuh. Tada butuh tiung teh. Matak ibu teh gahuleng ragu-ragu, jujur entong tah. Keragu kitu setan asu. Jadi lamun ka jelema nu yakin mah tara setan mah tara bisa asu, Bu. Mental. Setan masuk itu ketika kita ragu. Jujur ulah asup setan di dinya, ceuk setan. Lah, atuh Bu pirage ngabohong sakali. Heueuh nya ceuk ibu. Tah, kan? Nu ngaheuhkeun saha? Ibu, setan mah teu nitah ngabohong.
Setan mangan nyebutkeun, "Pira ge sakali atuh Bu, wajar we." Pan si bapa ge sok ngabohong. Eh heueuh nya. Terus dilamun ibu ngabohong deui mah pan alus. Engke lamun ibu make tium nu eta terus cantik buat siapa? Eh heueuh nya. Dah. Kan kitu Bu setan mah. Nepi ka tungtungna, nah setan teh sing ingat pan kamari salaki ngabohong pisan ka didinya. Beraku ieu mah pirage bab tium. Ah, cenah cetek teu setan teh. Jol cek ibu teh heueuh we nyanya ngabohong. Jadi lain setan nu kuat, ibu nu hayang. Tah, matak setan mah lamun ngaganggu teh nuturkeun ka hayang urang. Sok, punten nya budak ibu hudangkeun jam 3 peuting. Sina tahajud gugah moal. Hese teh nya bunya, bujang-bujang jam 3, setengah 5 we salat subuh hese. Sagitu. Hei, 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 gubrak-gubrak. Udah, hei, salat. Adi urang, atuh mah da tunduk kene gitu nya. Tapi harewasan ku ibu geura jam 3 peuting, harewasan. Jam ka Pangandaran yuk. Kudang moal Bu. Geus disiapkeun kana rek piknik penting teh. Di harewasa teh digubrak-gubrak. Bade moal ka Pangandaran teh, kitu we. Ngorejat atuh. Kunaon tah? Karena harewasna cocok jeung ka hayang budak. Sok bapak gugahkeun ku ibu geura. Nyebutnya sina tahajud Bu. Sesah atawa gampang biasana? Sesak itu bapak-bapak itu tahajud itu waktu nu istimewa doa diijabah anu lah tunu harewasan ku ibu pak bade moal nikah deui teh korejat moal Bu. Jadi lain soal gorowokan jeung harewasana cocok teu tah isi nu diomongkeun tah ceramah ge kitu saranasna mah lain loba ngabodor ngarah teu tunduh ah da tunduh mah lain pada bodor tunduh mah geus bakat. Tapi ketika yang disampaikan itu mudah tercerna kaharti ku urang nepi ka urang teh lamun ngadengeng ngomong kieu teh penasaran ieu teh ka mana deui ngomongna ieu lamun kieu bakal kumaha oh berarti urang teh kudu kieu tah eta nu bakal mere manfaat dina kajian naon wae. Jadi bab tunduh mah eta mah Bu nya bakat temkeun eta mah. Ngan ceuk abdi ge satungtung teu ngobrol mah moal ngaganggu sok tibra. Mun rek ge mau bantal atuh ngarah ieu. Nyuhun di kasuran. Nah, nyabunya. Tah matak dari sekian jihad-jihad tadi, cenah afdolu teh nu mana? Nu paling banar pahalana nu mana? Qala Nabi menjawab, kalimatu haqqin inda sultanin jairin. Jihad yang paling utama pahalanya itu adalah ketika kita berani mengucapkan kalimat yang hak. Man kalimat yang hak teh Bu. Kalimat memang kudu kitu teteh, teu dihias-hias, teu di naon, dipoles-poles supaya batu teh ngeunah ngadenge. Tapi betul-betul kalimat anu bisa jadi orang yang diberi kalimat itu teh jol nyerang kana sirah. Tah, cenah, kalau ada orang yang mampu mengatakan demikian, kemudian disampaikannya kepada pemimpin anu dolim, itu pahalanya sangat besar. Kan pun tanya buahnya, aina teh kendala na anu tukang ambar maluk nahi munkar teh tina ngungkapkeun bahasana. Kadang-kadang bingung, aduh sieun kasinggung, sieun molotot, sieun anu. Tapi dalam kurang teu diempokeun togmol kana teu ngarti mah percuma. Pan ceuk abdi ge lamun ibu ngomongna ku kalimat kiasan tapi kana ngarti bakal merena kana hate nancleb cleb. Mamah mah paling resep boga budak teh lamun bebersih unggal isu kamar beres, piring beres, cik. Eta teh miwaran sanes Bu. Sanes teh secara dohir miwaran sanes. Sanes kan berita eta mah. Indungna ngumumkeun
resep boga budak anu tapi budak ngarti mah jadi gitu indung tenita. Tapi lamun ngalimat kitu budakna teu ngarti percuma. Malah ceuk budak teh komo abdi paling reueus boga indung anu sagala bisa. Kamar dipangbersihan ke jadi lieur indung teh. Jadi kanu kitu mah togbo ulah disindir sampir. Saya disindir sampir teh bisa jadi teu ngarti atawa pura-pura teu ngarti. Tapi lamun ku kalimat togmo teg langsung nya jelas pan. Nah, walaupun resikonya bisa jadi dia marah atau dia berterima kasih, itu makan resiko. Tapi kalau sudah sanggup seperti itu, cek Nabi eta teh pahala nu pangbadag-badagna. Dan itu bu kalau terbiasa enak, lamun tidak terbiasa hayo we loba kasieun teteh. Sampai kapanpun kita sulit untuk mengungkapkan sesuatu dengan jelas. Maka kalimat tu hakin kalimatna. Kalimat anu hak ari hak teh hiji tambah hiji sabaraha? Pasti dua, mau mungkin tilu. Jadi kalimat yang hak yang memang harus begitu keadaannya, nah itu. Pan ari langsung majumnya to the point pan saraja nyeri hate ge da keuna teteh. Bapak ibu teh da sakadik we cenah masalah teh naon koret. Terus belikan deui ibu teh. Terus egois. Kan teh tombol ibunya. Kumaha takan hate ibu? Cem. Tapi teteh amok ge mun nya ditarik amok ge angger kana hatena mah nancep teteh. Sarajan amok manehna. Da hate nurani mah mau bisa dibohongan. Rek sakumaha ibu amok nutupan kakurangan gitu nya ku amok kenutupan kakurangan. Hate mah mau bisa katipu mah. Da urang teh heueuh kitu. Tah irah robahna nya. Bisa ayeuna bisa engke. Pan sok aya ning ibunya anu curhat. Abi mah cenah baheula, ingat keur ku si ibu di anu nih nyeri hate teh. Tapi anu mah alhamdulillah. Da nyebut teh kitu anu mah. Nyebutkeun alhamdulillah teh geus maot nu ngomongna teh. Alhamdulillah. Lamun si ibu eta teu cerewet halita, teuing abi jadi naon. Kan aya nu sadar kitu. Jadi hartina berarti omongan jelema itu nuku ibu diamokkan teh nancep kana hate nya ge manehna tan bisa narima. Daripada sidir sampir kana hate teu ngait amok puguh. Kada kitu mah celep kana hatena amok bae. Nah, nu penting geus nancep kana hate. Anapon ke iraha sadarna eta mah kakawasan Allah Subhanahu wa taala. Mangga we nyanggakeun. Tah, ieu hadis nu panjang ieu nyebutnya orang baca terjemahnya. Ieu teh kenerangkeun kehancuran suatu kaum itu di antara halnya adalah apa? Ketika sudah meninggalkan amar ma'ruf nahi munkar. Geus mulai acuh, teu paduli, ibu teh da cenah rek ngomong kalakah amok jadi pasea. Geus masing-masing ayeuna malah nu penting mah tong saling ngarugikeun. Teteh omongan eta teh siga bener bu, siga bijak. Padahal teteh omongan teh bahaya. Ku omongan eta, ibu kan jadi merasa tidak terpicu untuk beramal ma'ruf nahi munkar. Keun we lah dangke geus kumaha teu cenah ieu dicarekan kalkah amok. Kalkah baeut. Jadi kumaha? Ya terserah lah. Tah lamun geus terserah kitu teh, ceuk Nabi siap-siap di mana turun adab ti Allah, tarima ta jeung anu ngantepna. Nah, hadis ke-13 dari Ibnu Mas'ud berkata, katanya, Rasulullah pernah bersabda, sesungguhnya pertama kali celak yang mengenai kaum Bani Israel, berarti kan kaum sebelum Nabi Muhammad itu, ialah bahwasanya ada seorang laki-laki yang bertemu dengan lelaki lainnya. Kemudian orang tadi berkata kepada kawannya, bertakwalah kamu kepada Allah dan tinggalkanlah apa yang engkau kerjakan. Jadi si tatanggana teh ngalakukeun maksiat, diingetan, yeuh, singsieun ka Allah, tinggalkeun pagawean kitu teh. Berarti kan amar ma'ruf nahi munkar, paduli keneh kan? Sebab hal itu tidak halal bagimu. Kemudian orang itu menemui kawannya pada esok harinya, sedangkan kawannya itu masih mengerjakan sebagaimana keadaannya kemarin. Beda gong bebaturan nanti isuk teh kitu deui we bicara sampah sembarangan gue butuh kasih bejaan ya
singseun ka Allah itu bakal dipertanggungjawabkeun. Dia bising mantep anu mat bising banjir macet bejaan gitu. Anjingna teh. Kitu deui we. Tetapi perbuatannya yang sedemikian itu tidak menyebabkan dia enggan untuk tetap menjadi kawannya, kawan makannya, kawan minumnya, dan kawan duduk bersama. Ketika kaum Bani Israil sudah sama melakukan yang seperti tadi, nah Allah lalu memukulkan atau membencikan hati setengah mereka. Aduh, kepada jadi teta Riyadus Solih mah teta ka Kaprin sanes teh judulna kali langsung tah. Hati setengah mereka kepada setengahnya. Kemudian beliau mengucapkan ayat yang artinya orang-orang kafir dari kaum Bani Israil itu dilaknat atas lisan Daud dan Isa anak Maryam. Yang sedemikian itu disebabkan mereka durhaka dan melanggar peraturan. Mereka tidak saling larang-melarang pada kemungkaran yang mereka kerjakan. Alangkah buruknya apa yang mereka lakukan itu. Engkau melihat kebanyakan mereka itu mengambil orang-orang kafir menjadi pemimpin. Sesungguhnya amat buruklah apa yang mereka kirimkan lebih dulu untuk diri mereka. Sampai firman-Nya kepada kalimat kebanyakan mereka adalah orang-orang yang fasik. Jadi maksudnya hadis ieu teh sinu nyarek teh pas ningali eta kalakuanna anger keneh wae nyebutnya. Ibu teh geus teu nyarek, tapi ibu teh kalakah jadi naon? Anger wae jadi babaturan manehna. Seolah-olah mengiyahkan, seolah-olah menyetujui apa yang dia lakukan. Kan iman nu paling rendah teh nyebutnya ku hatenya. Tah rendah ku hate kumaha? Minimal kita jangan sampai membuat dia merasa bahwa kelakuannya itu tidak salah. Pan sok aya nyebutnya jelema teh maksiat, tapi manehna teh sok ngajak wae ngopi di pangjajanan ke di traktir. Urang teh jadi resep dan merasa nyaman. Aya geus nyaman kumaha kira-kira? Wani di negor teh. Geus nyaman, geus kahutangan budaya, bapak jadi heureut letah. Nah, inilah yang menyebabkan kenapa Bani Israil dilaknat oleh Allah. Karena orang-orang yang beramal ma'ruf nahi munkar capek dan mereka lelah serta putus asa, bahkan sampai akhirnya mereka menjadi kawan-kawan orang yang melakukan maksiat. Minimal pan urang teh di nararaga mere pelajaran gitu nyabunya. Ya tunggu ngopi heula moal. Satungtung bikin sampah sembarangan mah. Tetekan saya. Tete tanyakan mun hayang saya ngopi di dinya sok tong bikin sampah deui. Jadi syarat tete. Teuna naon kitu, Bu. Jadi bisa jadi orang teh kudu diancam siga kitu. Moal saya mah. Mun dibere ku di dinya moal ditarima lamun masih kene sok anu misalnya. Teuna naon kitu. Ngan lamun dibere narima wae nepikeun ka nyaman ibu teh tuntunna mah jadi ieu we hate teh. Jadi condong geuningan bageur kitu. Jadi we keun belah pilage nu kitu tah eta. Eta di antara kunaon Bani Israil dilanat ku Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu saja dulu sementara. Ini masih ada juga, Bu. Jadi cacat tabat dalilna masih berkaitan dengan amar ma'ruf nahi munkar. Insyaallah nanti kita lanjutkan lagi di kesempatan yang akan datang. Aku luqoli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.